Punten, Bah. Rasanya aku bilang nama tadi itu Si Ece teh aya henteu nya. Cigana teh arareueuh. Assalamualaikum. Ece. Assalamualaikum, Cek. Arareueuh. Mangkat ka mana nya? Hantos heula ya di dieu. Oh, ini nya sugan Pak RT terangen si Ece aya di mana. Kurang ka imah Pak RT weh. geus beneran ieu cebak teh. Pak itu nanya kan ya. Kira tanya ke tuh cebak kan. Kira mancan mah apa? Ke kidulna tuh. Tahu kar kamari geus mah. Geuningan sararep di imahna Pak RT teh nya. Aya eungit ya Pak RT na. Assalamualaikum, Pak RT. Kok pantona ge di karuncian kieu nya? Jigana teh arareueuh. Kemana nya? Tuh, aya si Abah. Rek naruskeun si Abah. Assalamualaikum, Bah. Waalaikumsalam. Bah, bade naroskeun ieu ari Pak RT bumina ieu geuning teu araya nya. Ka mana nya Pak RT? Namun untuk kadenge Pak RT, Bah. Ieu anu bumina palih dieu. Pak RT. RT. Oh, Pak RT teh pindah ka dieu. Oh, pindah. Heeh, Oh, jadi di dieu. heeh di dieu, Neng. Ari Abah sahana? Bapakna. Oh, bapana Pak RT. Heeh, Neng. Ari Pak RT na ka mana nya, Bah? Terang teu, Bah? Pak RT mah tadi teh isu teh ka kebon jauh Abah Haji Eot. Oh. Nya tadi nama abi teh bade naroskeun. Abi teh ka dieu teh abumina Ceu Embag. Bade ka Ceu Embag. Saha, Neng? Untuk kadengian. Ceu Embag, Bah. Saha? Ceu Embag, Abah. Si Tamlag. Si Tambag deh ya. Aduh, ini teh. Abah teh kumaha? Ceu Embag. Oh. Si Tamlag. Aduh. Iya, abah-abah teh. Ya teh Imas. Adina Ceu Embag. Abah mah mau ngajual emas.
Itu boga Mas Nage. Besi abah teh ieu tah urang mah. Eta si Neng belengong pisan ke aing teh. Sugan ngomong pamit naon mangkat teh. Tapi kali itu mangkat nama dinanyakeun tamblag ngajual emas. Pusing jeung aki-aki mah. Nungguan di imah deh. Cowok lah Pak repot cowok lagi wajib lah. Pak RT. Ceuy Mas. Oh. Cek. Kira datang. Pisan Pak RT. Ada kali Pak RT. Tadi kabumi Pak RT. Iya. Pak RT ke araya geningan. Oh, pas pindah cek. Pindah pari kalerna pindah. Nuhun, tadi oge pas tadi teh naroskeun ka Abah Aki aya Abah. Oh, heeh. Pun dapat eta mah cek, pun dapat. Heeh. Emang tos ngalih cenah kadinya. Heeh, sekali. 3 maraha cek ka dieu. Nembean pisan sih acan lami. Acan lami. Nuhun. Ieu teu araya geuningan. Ah, puguh eta Pak RT ke araya. Oh. Bade naroskeun ka Pak RT tadi nama. Oh. Pas kaditu Pak RT teu aya. Terus naroskeun ka si Abah teu nyambung. Oh, puguceul lah eta teh. Aki-aki teh bigi ka dieu begitu kadenge. Coba murugul di aki-aki teh. Tadi oge geus parusing. Ai cembang mah. Tapi udah geus balik weh ki biasa di sawah mah. Paling oge biasanya kamari teh dagang kangkung cek. Oh, ayeuna mah si Ece teh di Calan Kangkung Pak RT. Heueunya ari jalmi teu gaduh mah kumaha da anu penting mah halal dapat encis tak berjajan budak. Tadi teh Imas teh naroskeun ka Abah Aki meuni teu nyambung Pak RT. Rada budek kitunya. Cek. Karena emang ini tante boga. Pokoknya mah cek ngaranna jeung dulur lah, urang teh ulah saling sikut lah, pun mah sing rukun karunya jembag ieu. Kamari ge geus curhat ka dieu teh ka PRT teh di masalah ekonomi mah udah bare itu macam aja cenah jembag ge mah ngobrol kamari. Lumayan teh bare teh kapanggih kan cuman ku kabodohan teh ameureunna. Itulah. Lah, nya cek, eta mah parte arek balik nungguan mah cuma heula di dieu nya, bising sama teh teh. Bising nungguanna biasa wae geus balik. Ya Pak RT, atur nuhun pisan ye nya. Teu cek. Wah, lami-lami ya bising yakin nungguan. Nungguan we, ieu nya. Ieu